سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, para bapak ibu jemaah di pengawasan utamina jemaah sholat subuh mau dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina wangkin ieu sadayana urang masih dibaparinan kanikmatan ti Allah Subhanahu wa taala dugi ka dinten 11 ayeuna masih urang dipasieun kakiatan kanggo saum. Mudah-mudahan anu nuju diuji ku panyawat enggal didamangkeun, anu diuji ku kasempitan enggal dilapangkeun. Amin ya rabbal alamin. Anu salajengna salawat sareng salam urang haturkeun ka junjungan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mantena anu parantos dipasihan salah sawios mukjizat nu pangagungna nyaeta Al-Qur'an. Anu manai Al-Qur'an turun dina sasi Ramadan. Kumaha kitu mudah-mudahan urang sadayana tiasa berlomba-lomba kanggo mendekatkan diri sareng Al-Qur'an. Hadirin rahimakumullah. Insyaallah kanggo dina wangkin ieu simkuring neraskeun kana hanca hadis ke-24 masih awal-awal. An Abi Dzar radhiyallahu anhu, dari Abi Dzar semoga Allah meridhoinya, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, fi ma yarwi an rabbih, tentang apa yang diriwayatkan. Hadis qudsi ya. Nasna ti Rasul, maknana ti Allah. Qala, Allah ngadawuh, ya ibadi, wahai hamba-hambaku, inni haramtu dzulma ala nafsi. Estuna kaula, sesungguhnya aku telah mengharamkan bagi diriku untuk berbuat zalim. Wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadzalamu. Maka aku jadikan hal tersebut juga, maksudnya tidak berbuat zalim, bainakum muharraman, di antara aranjeun teh tekenging gitu, saling berbuat zalim di antara aranjeun, fala tadzalamu, maka janganlah kalian saling menzalimi. Ya ibadi kullukum dhalun illa man ihtadaituhu, wahai hamba-hambaku, sesungguhnya kalian semua itu tersesat kecuali yang aku berikan hidayah. Fastahduni, maka mintalah engkau hidayah kepadaku. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah nyuhunkeun petunjuk. Ahdikum, maka aku akan memberikan petunjuk atas kalian. Ya ibadi, wahai hamba-hambaku, kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu, sesungguhnya kalian tuh lapar kecuali aku telah memberikan makanan pada kalian. Fastat'imuni, maka mintalah makanan tersebut. Ut'imkum, aku akan memberikan makanan kepada kalian. Dan selanjutnya hadisnya panjang. Insyaallah dina wangkin ieu lebet kana potongan hadis, wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadzalamu, juga aku jadikan berbuat zalim itu tidak boleh di antara kalian, maka janganlah kalian saling berbuat zalim, saling menzalimi. Annahu ta'ala, bahwa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala harrama dzulm ala ibadihi, mengharamkan kezaliman terhadap hamba-hambanya. Wa nahahum, juga Allah melarang mereka an yatadzalamu fima bainahum, melarang mereka untuk berbuat saling menzalimi. Hiji ditenggel balas ditenggel, hiji ditajong balas tajong.
Faharamun ala kulli abdin ayyadzlima ghairahu. Oke, haram kanggo setiap hamba untuk berbuat zalim terhadap yang lainnya gitu. Ma'anna dzulma fi nafsihi muharraman mutlaqan. Yang mana kezaliman, apalagi zalim terhadap dirinya sendiri itu kezaliman yang benar-benar dilarang. Dan upami dibagi perkawis zalim anu kahiji zalim kana dirina, anu kedua zalim terhadap orang lain. Ieu teh ku Allah parantos dicontohan nu kahiji deh. Allah melarang dirinya agar tidak berbuat zalim kepada dirinya, juga agar tidak berbuat zalim kepada hamba-hambanya. Kumargi kitu surah Allah, aranjeun ge kedah nuturkeun. Teu kenging berbuat zalim ka diri aranjeun, oge teu kenging berbuat zalim ka batur. Wa huwa nau'an, dina zalim ieu dua jenis. Nu kahiji zulmun nafsi, menzalimi diri sendiri. Naon maksudna menzalimi diri sendiri? Da pasti setiap kita urang ge upami di piwarang-piwarangnya pangan peso, sok keurkeun kena curug alim. Sok kadekeun kena jempol alim gitu. Maksudnya sanes sapertos gitu. Berbuat zalim kana diri sendiri teh anu pangageng-agengna nyaeta syirik. Wa aghamu asyirk. Ageng-agengna dimaksud zalim ka dirinya teh berbuat syirik, membiarkan diri orang musyrik ke Allah Subhanahu wa taala. Kama qala ta'ala, seperti dawuh Allah, inna syirka la zulmun azim. Sesungguhnya syirik itu adalah kezaliman yang sangat besar. Fa innal musyrika, sesungguhnya orang yang berbuat musyrik tuh ja'alal makhluq fi manzilatil khaliq, ngajantenkeun makhluk Allah dina kedudukan pencipta, padahal makhluk. Ya Allah hayang beunghar, urang mah tiasa ngadoa ke sapertos kitu teh sawias-wias. Mung upami sumping na ka dukun, Mbah, abi hayang beunghar. Eta memposisikan dukun teh sapertos naon? Sapertos khaliq anu masihan rezeki. Nyuhunkeun nyuhunkeun ka Allah, tapi nyuhunkeun engka atanapi sumping ka kuburan. Sumping ka kuburan. Aki gitu, keramat gitu. Sim kuring teh hoyong dipasihan kesehatan. Cik atuh sehatkeun. Dan kuburan moal tiasa masihan kesehatan. Iwalti Allah. Memposisikan makhluk Allah dengan Allah eta kalabat perbuatan syirik. Fa'abduhu wa ta'allahu, hi hamba Allah tapi dijadikan ilah, dijadikan Tuhan ku eta jalmi. Fawada'al asya'a fi ghairi mawdi'iha, eta jalmi teh meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Namina makhluk tenagana terbatas, anggaranna terbatas, kapasitasna terbatas, kemampuanana, tanagana sadayana terbatas. Benten sareng Khaliq, benten sareng Allah Subhanahu wa taala. Upami urang nempatkeun makhlukna sejajar sareng Allah Subhanahu wa taala, aya perasaan lah tenang lah. Duh enjing can aya beas, lah tenang lah aya tatanggi anu beunghar pasti sok masihan. Ketika ada perasaan seperti itu, kita seakan-akan sudah menghilangkan tawakal kita pada Allah. Keun we masihan teu masihan eta mah Allah ngagerakeun hatina, tapi jangan sampai ada harapan kita menggantungkan kepada orang tersebut. Wa aktsaru ma dzukira fil Qur'an, oge seueur pisan disebatkeun dina Al-Qur'an min wa'ididz zalimin,
balasan kanggo jalmi nu berbuat zalim innama uridu bihil musyrikun. Esuna dimaksa di dieu jalmi-jalmi anu musyrik. Seueur pisan dina ayat-ayatna. Di antawis salah contohna wal kafiruna humuz zalimun. Adapun orang-orang kafir, nu namina kafir pasti musyrik. Maka mereka termasuk orang-orang yang telah berbuat zalim. Summa yalihil ma'asi ala ikhtilafi ajnasiha. Kemudian bertingkat-tingkat selanjutnya dengan berbagai jenis kemaksiatan, baik itu kemaksiatan yang dosa besar ataupun dosa kecil. Eta kalebet menzalimi karena dirinya. Zulmun nafsi, menzalimi dirina gitu. Sanes nyari, sanes maksa dengan nyari karep. Tapi maksa dirinya eta menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Membiarkan diri kita percaya ka makhlukna, bukan percaya ka Allah. Nalika urang kenging kasayan ti batur, biasana urang nganuhunkeun wajar eta mah bab sosial. Tapi tetap ketika mengucapkan hatur nuhun, set kaitkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Eta teh Allah nu ngagerakeun eta jalmi nulungan urang. Supados henteu kalebet kana inna syirka la zulmun azim. Wasani, nah ieu jenis kedua. Jenis kedua tina zalim nyaeta zulmul abdi li ghairihi. Dilarang kanggo berbuat zalim kanu sanesna terhadap orang lain. Wa huwal madzkuru fi hadzal hadis. Nah, ieu disebutkeun pisan dina hadis ieu wa qad qala Nabi sallallahu alaihi wasallam dikiatkeun deui kana dawuh Rasul iraha fi khutbatihi fi hujjatil wada dina khutbah mantanana nalika nuju haji wada. Haji Rasul mah mung sakali kalina. Nyaeta dina haji wada. Fatu Mekah haji sanes. Fatu Mekah mah ngabebaskeun Mekah Ka'bah tina sadaya berhala patekong anu disembah ku orang-orang kafir. Nalika dina khutbah haji wada Rasul kantos nyarios inna dima'akum, sesungguhnya darah-darah kalian, wa amwalakum, harta-harta kalian, wa a'radakum, serta kehormatan kalian, alaikum haramun, sesungguhnya semuanya haram. Ka hurmati yaumikum hadza, seperti haramnya hari ini, fi syahrikum hadza, pada bulan ini, fi baladikum hadza, di negeri ini. Hartasna naon Allah ngemutan ka urang sadayana upami sanes kawasa Allah aranjeun teh henteu layak dipasihan harta, aranjeun teu layak dihormati, aranjeun teu layak dipasihan salira nyawa kanggo hirup gitu. Maka janganlah kalian berbuat zalim seperti halna upami urang nuju haji kan boro teu kaing berbuat zalim ka batur termasuk naon membunuh binatang pun dilarang, berburu dilarang gitu. Seperti pengharamnya seperti saat itu. Wa ruwiya anhu anna, diriwayatkan juga dari Rasulullah SAW annahu khataba bidzalika fi yaumin Arafah. Juga Rasul berkhutbah pada hari Arafah, wa fi yaumin nahr, dan pada hari penyembelihan. Wa fil yaumi tsani min ayyamit tasyrik, di hari kedua pada hari tasyrik. Wa fi riwayatin, dalam sebuah riwayat dikatakan summa qala isma'u minni ta'ishu. Dengarkan dariku, kata Rasul. Ta'ishu, maka engkau akan hidup. Niscaya kalian akan hidup. Naon nasihat Rasul? Rasul nyarios ieu dugi ka 3 kali. Allah tadzlamu, aranjeung tong berbuat zalim, aranjeung tong berbuat zalim, aranjeung tong berbuat zalim. 3 kali Rasul ngadawuh sapertos kitu. Di mana wae di 3 tempat, nuju Arafah, sareng sena nyembelih, sareng dina hari kedua dina tasyrik, yaumut tasyrik. Innahu la yahillu malum ri'in muslimin, sesungguhnya tidak halal harta seseorang illa anti bin nafsin minhu, kecuali engkau minta kerelaan hatinya. Bilih aya ketuangan artos atau tapi naon wae urang kedah enggal nyuhunkeun kerelaan
keridhaan ti anjeunna. Wa fi sahihain dina kitab sahihain Ibnu Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Ibnu Umar dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, beliau bersabda, az-zulmu dzulumatun yaumal qiyamah. Sesungguhnya berbuat zalim itu, perbuatan zalim itu dzulumatun yaumal qiyamah, bakal moekan dina hari kiamat. Saresnya angan upami urang kagungan aina janten hamilul Quran, janten sahibul Quran, Allah bakal masihan cahaya caang kayak dina hari kiamat. Tapi nalika nauzubillah min dzalik urang berbuat zalim, esuna eta zalim tu bakal nutupan urang kayak dina hari kiamat, moekan karena cahaya nu dipasikeun ku Allah. Wa fihi ma, masih dina kitab sahihain dari dari Abi Musa Al-Asy'ari dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasul bersabda, innallaha, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala, la yumliya lidh-dhalimi, akan menunda hukuman bagi orang yang berbuat zalim. Upami urang ninggal ayeuna atana wancih kiwari bada iraha wae, upami ninggal orang anu berbuat zalim, ku Allah bakal ditunda heula hukumanana, henteu langsung dibalas. Hatta idza akhadhahu, mung upami Allah parantos masihan siksana, akhadhahu lam yuflituhu, eta jalmi nu berbuat zalim moal lolos tina siksana Allah. Teras-terasan ti hiji waktos ka waktos sanes, berubah hari demi hari, bulan berganti bulan, tahun berganti tahun, kitu pada melanana. Naraka anu berbuat bohong, nu berbuat nalimah, canak lidahna gunting tumbuh deui, gunting tumbuh deui, gunting tumbuh deui. Nauzubillah min dzalik. Summa qara'a, kemudian Rasul mengutip sebuah ayat, wa kadzalika akhdhu rabbika, begitupun juga Allah akan menyiksa, idza akhadzal qura, upami Allah parantos nyiksa ka hiji penduduk negeri, wahiyya zalimatun, sedangkan penduduk negeri itu orang-orang yang berbuat zalim, orang-orang yang berbuat musyrik, inna akhadhahu alimun syadidun, sesungguhnya siksanya Allah Subhanahu wa taala amat pedih dan keras. Nauzubillah min dzalik. Upami ayeuna urang diparios tiasa we aya disebutkeun teu keuningan gitu, teu terangeun. Urang berbuat zalim tapi teu terangeun ku batur tiasa we. Tapi nalika mayunan kana pengadilan Allah, moal aya nu kalangkung saalit-alit acan. May ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Bade nu alit, bade nu ageung ku Allah dietang. Bade satitik, bade nu agung sakumaha agungna, ku Allah ge bakal dietang. Moal aya dikirangan etangan ti Allah Subhanahu wa taala. Dina kitab Sahih Bukhari, Abi Hurairah berkata dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kanat indahu, sahawae di antara aranjeun anu kagungan mazlamatan li akhihi, kantos berbuat zalim, mazlamatan mempunyai harta yang dirampas dari saudaranya. Biasanya kadulur malah sana gampang kadulur nyabut sampo hiji ge moal naon. Upami dulurna ridho, alhamdulillah. Mung bilih aya gitu. Harta urang anu eta bersumber tina rampasan saudara urang. Fal yatahallalhu minha, sok aranjeun geura nyuhunkeun dihalalkeun tina harta tersebut. Kumargi naon? Fa innahu laisa thamma dinarun wala dirhamun. Sebelum ia tidak memiliki dinar atau napi dirham, hartosna naon ku Allah dipendet pantor rezekina, dipendet gitu. Pendetan Allah benten sang orang pendetan cai.
pemikiran solokan tapi sisukan kurang dipendet aya kene anu bocor aya kene serapan tapi nalika Allah mendet karena pintu rezeki hiji hamba moal aya kita kasan istilahna hese syarat tuh terus naon min kibalin ayyuhadza li akhihi min hasanatihi upami hiji hamba mengambil harta rampasan ti saudarana kemudian dia tidak meminta untuk dihalalkan maka naon maka Allah akan mencabut kebaikan orang yang mengambil harta tersebut diberikan kepada orang yang dizaliminya mengambil harta tersebut, mengambil kebaikan tersebut kepada orang yang saudaranya yang dizaliminya. Fa illam yakun lahu hasanat, monggo pami eta jalmi henteu kagungan kasayaan anu tadinya anak ngarampas harta ti saudarana upami teu kagungan kasayaan gitu. Ukhidza min sayyiati akhihi, maka keburukan-keburukan saudarana bakal dicandak teras naon faturihat alaihi dibebankan kepada orang tersebut. Kasayan mah teu gaduh, mung kaawanan eta jalmi nu dizalimi ditembleulkeun ka jalmi nu berbuat zalim. Tinggal dina kondisi dina berbagai dimensi kehidupan lah. Baik dina jual beli, baik dina perkara rumah tangga, atanapi sareng saudara, sareng wargi itu, sareng dulur. Nalika ngabahas harta memang sensitif. Kumargi kitu Islam mah ngajarkeun aya akad sing jelas meskipun sareng suami sareng istri. Ieu harta suami, ieu harta istri. Pasti Bapak Ibu mah tos langgung uninga perkawis nang toskeun ieu hak milik saha. Kumargi urang teu uninga naha dicandak salah sawiosna ti payun atanapi naha pasangan eta cerai atanapi kumaha. Sebelum terjadi seperti itu kedah jelas akadna. Termasuk dengan anak-anak urang, pala putra urang, sareng sepuh urang. Kedah jelas perkawis hartana. Margi naon bilih kalebet karena saling berbuat zalim. Jiga nu ridho padahal teu ridho gitu. Kedah dicapkeun teh makana sasawios akad teh kedah diucapkeun. Meskipun dalam belanja sehari-harinya ngageuleuh tomat, ngageuleuh sayuran gitu. Ngageuleuh dengan bentuk memberikan uang teh eta salah satu bentuk ridho. Tapi kan dalam hal lain pembagian harta warisan, ngasih hadiah, nambut, nyewa eta kedah jelas ijar gitu. Kedah termasuk mengupah saudara kadang-kadang aya teu enakan. Upami akadna upah. Upami akadna nulungan ya batas nulungan we. Mungkin dah jelas di awal sebelum melakukan hal apapun. Khawatir kalebet karena golongan ieu. Karena mazlamah ngambil harta dengan cara dirampas gitu. Makanya akad tuh kedah pisan. Bahkan kalau perlu ditulis. Untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan. Ayo upami sapertos kitu sama dinarun wala dirhamun bora aku Allah mau dipasihan dirham dipasihan dinar dirham ge henteu ku Allah teh mau dipasihan layak imah teu layak sajutaan 1000 ge mau dipasihan gitu selami mazlamah teu acan dihalalkeun upami mazlamah eta masih eunteup masih teu acan aya saling ridho kasaean jalmi anu berbuat zalim dicandak dipasihkeun kanu dizalimi. Atanapi upami jalmi nu berbuat zalim teu gaduh kasayan anu dizalimi kaawanna ditembleulkeun, dipasihkeun, dibebankeun ka jalmi nu berbuat zalim. Ieu bahasa redaksina akhihi. Ayeuna namina akhi mah biasana saudara. Saking dekatnya hubungan. Upami saking dekatnya hubungan tuh biasana sok tos paanggap-anggap lah gampang lah iman nu adi ieu nu raka ieu. Sok rasa paanggap-anggap. Tapi dina bab harta peryogi urang kejelasan status. Nah ieu nu saha barang ieu nu saha. Janten tidak terjadi hal yang tidak diinginkan. Nauzubillah ketika qat'ur rahim memutus tali silaturahim. Nah ieu perkawis wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadzalamu. Janten konteksnya
Dipasihan contohnya bukan untuk orang jauh, termasuk orang dekat. Jangan saling menzalimi, termasuk akhihi ini konteks kata ali saudara itu dulur pisan. Jadi sabumi, saindung, sabapak. Seperti itu. Wa qauluhu oke firman Allah Subhanahu wa taala dina hadis qudsi ya ibadi wa ya hamba-hambaku kullukum dhalun illa man ihtadaituhu. Sesungguhnya kalian tuh tersesat kecuali aku memberikan petunjuk. Fastahduni ahdikum, maka mintalah petunjuk tersebut kepadaku, aku akan berikan petunjuknya. Ya ibadi kullukum jai'un illa man at'amtuhu. Sesungguhnya kalian itu lapar semuanya kecuali aku memberikan makanan pada kalian. Fastat'imuni ut'imkum, maka mintalah makanan tersebut kepadaku, aku akan memberikan makanan. Ya ibadi kullukum 'arin illa man kasautu. Sesungguhnya kalian itu telanjang. Illa man kasautuhu, kecuali aku mau mengenakan pakaiannya, memberikan pakaiannya. Fastaksuni aksukum, maka mintalah pakaian tersebut kepadaku, aku akan memberikannya. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan nahar. Sesungguhnya kalian itu pendosa ti wengi dugi ka siang, ti siang dugi ka wengi. Wa ana aghfirudz dzunuba jami'a. Sedangkan aku akan mengampuni terhadap dosa-dosa kalian seluruhnya. Fastaghfiruni aghfirkum. Maka mintalah ampunan kepadaku, aku akan berikan ampunan pada kalian. Ieu upami ditinggal kahiji perkawis naon? Hidayah. Anu kadua tuangeun, anu katilu anggean, anu kaopat dosa. Anu kaopat dosa. Wa hadza yaqtadi ieu teh nunjukeun anna jami'al khalqi, seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala muftaqirun ilallah. Fakir, butuh ke Allah Subhanahu wa taala. Sampai naon? Sampai anggean. Anggean anu diangge ku urang. Urang teh fakir ke Allah Subhanahu wa taala. Buktaskeun sadayana ge moal dianggean kecuali Allah mikanyaah ka urang. Maka bentuk syukuran urang teh salah sawiosna alhamdulillah. Upami teu gaduh artos ge urang masih kena dipasihan anggean. Teu gaduh artos ge Allah masih ngampuni kana dosa-dosa urang. Kumargi upami Allah tos ngahalangan kana rezeki urang, ngahalangan kana pangabul doa urang, eta justru yang harus kita khawatirkan. Karena di antara bentuk rezeki kan upami orang nyuhunkeun rezeki ka Allah lah teu kedah dijentrek-jentrekeun teuing gitu. Aya di pasihan artos seueur tapi kedah berobat sering. Aya di pasihan kesehatan gitu tapi teu gaduh artos. Rupi-rupi narika orang nyebutkeun ya Allah hoyong pasihan bumi anu ageung, bumi eusina emas kiloan gitu. Mobil seueur, wah tuangan seueur gitu. Tapi ternyata naon orang yang tinggal di rumah tersebut enggak bahagia. Karena aya seperti itu. Di pasihan sagala dunia tapi teu bahagia. Bahkan naon hoyong angkat ka leuweung, kemah di leuweung nyalira ingin mencari kebahagiaan. Itu justru nikmat Allah anu langki pisan dipasikeun ka manusia. Nalika urang nyuhunkeun rezeki ka Allah, nyuhunkeun rezeki we. Nyuhunkeun rezeki gitu. Teu gadah dijentrekeun hayang naon margi naon urang teu uninga nah anu dipasihkeun teh sae kanggo urang atanapi henteu. Benten sapertos urang ngadoakeun para putra urang, pasangan urang. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Pengindah mata. Kan teu dijentrekeun nah pengindah mata teh naon namina teh? Kedah kasep, kedah geulis, kedah bodas, kedah langsat tapi kumaha teu kan? Tapi qurrata a'yun. Karena standar hitungan mata kita kan benten. Kasep geulis teh benten gitu. Kanggo urangna. Maka Allah masihan contoh dina Al-Qur'an qurrata a'yun. Wah pokoknya mah enak menyejukkan di mata. Nah anjeunna fisikna biasa tapi akhlakna misalkan. Fisikna tos ganteng kasep geulis pisan gitu. Tapi akhlakna awon da pasti moal janten penyejuk hati. Moal janten penyejuk mata. Moal janten nyumpingkeun katenangan kanggo urang.
Karena doa lagi umum qurrata ayun. Biasa nyuhunkeun doa para putra soleh wios eta mah. Kedah dicapkeun gitu para putra nu soleh. Bari kasolehan teh sanes sungkul perkawis budi pakerti gitu. Kesolehan termasuk kesolehan dina adab, kesolehan dina diajar, soleh dina segala rupi gitu. Nah ya perkawis tadi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadzalamu. Wa qauluhu ya ibadi pantas ya. Nu tadi tuangan anggean teras hidayah sareng pengampunan ti Allah Subhanahu wa taala sadaya makhlukna peryogi ka Allah Subhanahu wa taala. Kanggo naon fi jalbi masalihihim kanggo ngengingkeun kamaslahatan aranjeunana wa daf'i madarihim oge kanggo nolak kana kamadaratan anjeunana dina perkara naon fi umuri dinihim wa dunyahum dina perkara dunyana dina perkara agamana wa annal ibada la yamlikuna li anfusihim syai'an min dzalika kullihi sadaya hamba teu aya kemampuan teu aya naon namanya kakiatan teu aya nu dipigaduh min zalika kullihi tina eta sadaya hal kecuali Allah nu masihkeunana wa anna man lam yatafaddalallahu alaihi bil huda war rizq sesungguhnya ada orang yang tidak diberikan Allah petunjuk dan rizki fa innahu yuharrimuha fid dunya perkawis hidayah sang rezeki Allah itu masih kenduanana ka hiji hamba nya henteu hidayah nya henteu rezeki nya henteu salat nya henteu rezeki nya henteu beriman nya henteu rezeki gitu fa innahu yuharrimuha fid dunya Allah nutup tina pintu eta sagala di dunia keneh nauzubillah min dzalik. Wa man lam yatafaddalallahu alaihi bimaghfiratin dzunubihi oge aya jalmi anu henteu dipasihan kautamian ti Allah ku bentuk naon pengampunan dosa-dosana au baqathu khotoyahu fil akhirah esuna eta jalmi ku Allah dibinasakeun karena kesebab kesalahan-kesalahan au dipidamel ku anjeunna ke di akhir. Dan bentuk kesyukuran urang nyata bab rezeki teh termasuk sang hidayah petunjuk ti Allah Subhanahu wa taala gitu. Nalika Allah masihan petunjuk kanikmatan kanggo urang ngagerakeun supaya sumping salat, ngagerakeun hati supaya sumping salat, eta kedah ku urang syukuran. Teu kenging ku urang dibangbalerkeun gitu. Kenikmatan ti Allah Subhanahu wa taala. Magi naon Allah Subhanahu wa taala ngadawuh man yahdillahu fahuwal muhtad. Sesungguhnya barang siapa yang diberikan petunjuk maka orang tersebut benar-benar diberi petunjuk sama Allah. Wa man yudlil sahawa yang disesatkeun falan tajid lahu waliyan mursyida. Dugi ka anjeunna agung bahkan dugi ka pupus falam tajid moal mendakan waliyan mursyida. Pamimpin anu bakal masihan petunjuk anu ngabimbing eta jalmi kana keimanan ka Allah Subhanahu wa taala. Beda deui cari di pilarian ka mana wae, kumaha wae carana moal kapendak. Wa mithlu hadza katsirun fil Qur'an. Anu sapertos kieu seueur pisan dina Al-Qur'an dibahas pisan. Di antawisna naon? Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin. Upami Allah tos ngabukakeun rahmat ka hiji hamba fala mumsikalaha moal aya nu tiasa ngahalangan ka eta hamba salam dunya ge wa ma yumsik mung upami Allah parantos nutup ngahalangan rahmatna ka eta hamba fala mursiralahu min ba'dihi moal aya nu lolos moal aya nu bolong rahmat Allah eta sumping ka jalmi eta naudzubillah min dzalik. Tapi dina ayat sanes fabtagu indallahi rizqa wa'buduhu. Cukup mengharap ke Allah Subhanahu wa taala perkawis rezeki mah cukup. Terus naon fa'buduhu beribadahlah ka hamba ka Allah Subhanahu wa taala. Tapi dina ayat sanes wa ma min dabatin fil ardi henteu aya makhluk Allah nu berjalan di atas muka bumi ieu illa 'alallahi rizquha kecuali baginya Allah telah
takarkan rezekina iha kumaha rezekina iha kumaha rezekina ku Allah parantos disiapkeun. Mudah-mudahan urang sadayana janten jalmi-jalmi anu beriman istiqomah dina keimanan oge seueur-seueur bersyukur kana nikmat Allah Subhanahu wa taala. Hapunten kana sabudaya kalepatan mudah-mudahan insyaallah dina sanes waktos tiasa tepang deui. Al-afu minkum wallahu muwaffiqil aqwamit thoriq. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.